ribut di kampung, perang di kota. Awas, tidak misah wae sia mah deudeuh, batur dihandap sia di panggung. Apa siatan lu? Tah. Oh. Tehidang sia mah, tehidang sia mah. Oh, tehidang eta modar boleh. Buset, mang menangkeun anak buahna eta. Waduh. Aih, gila mah oleh sok ambek-ambekan asoy. Tuh. Kuatan mancul. Oh, nya jam. Jam. Oh, nyongko-ongko we mane-mane urang-urang. Oh. Tuh, dibuka panggungna. Ya urang ngabareng jeung si Petet urun-urun, si Petet majunya, Tet. Heeh. Maju wae. Si Petet kitu urun ieu. Oh, iya ya, mikna ya, tidang. Tong, ieu mah. Mending sia sinden sia amin garelis si dude okos cucurut aya nu hiji deui kuat hideung hideung aja ngahina ge geuning kamari sia katrak-katrok ka imah aing naon ibang boga utang 15.000 kuat nagih buset sia urasanan penting mah tibang duit jadi masalah penting mah ulah kartu aing dipotongkeun sia aja kurang opo. Yuk sia. Urang ngobrol jeung si Roda. Dengge. Urang amprok jeung Belanda kedeng. Hah? Kajen dari cek paribasana Belanda buntung. Goblok. Teu sopan lamun keur jawara. Cek paribasana urang komunis. Aye kembang boleh. Belanda. Yeah. Su. Wei. Wah, hey. Woo. Wah. Hey. Wah. Ah. Yeah. Oh. Come on. Come on. Wah. Hey. Wah. Hey. Wah. Oh. Waduh. Wah. Oh, shit. What? What's that? Let's just go by Hindu. No, it's enough. No. Go by Hindu. Oh. No, what's your name? I shouldn't. Ulang area thing, coy. Ulang area thing. No, it's enough. What's your name? This is my high school. What? So. Bobbles. No. Orang Belanda, eh, pohon, pilih lajuan. Nasi mereka sahaban, pisang badam, habis song, pisang roti Amerika. Siap ngerti tak? Cuma kadiu. Aing orang komunis, dengarti. Nasi demar, mom, nasi, kisaran. Aja, lompat sah pasio. Jepang. Ngomong dan siap penyahu bici siap, bici siap berlaku. Yes tolong siap mati yes di berlaku mada terjadi yes and sepul sinidom yes bici siap, bici siap where mati kong barabot yes. No Mr. Rabahari, tau! Wait, We know. No. So, Deposito.
kamu. Nah, si goblok. I know not she know. No. Oh. Ilok no. Si bakakas. Ya, ini Amerika menang 2 tahun enggak anu no. No, siska. Besin senam. Ha, ya orang. Lapet sum. Ya Belanda Depok. Wes itu bahasa. Asemi. Oh, ngerti? Ngerti teh sia. Sianya sohan. Ni begesau. Eh, no, no. Apakah saudara ngomong naon aing teu ngarti? Hah? Teu ngarti aing ngomong Belanda. Ngomong naon itu? Aing urang Indonesia teu ngarti. Hayu kajeun. Ba aing kajeun. Piraku aya Belanda hayu kajeun. Wah, tadi tolong. Yu, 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 orang ngerti. Ya wis pada menang main kene. Wah, ayo. Nene-nene mah Jawa. Ya, eta mah lain urang Jepang dagong. Eta mah urang Cicinde. Tah tukang baso. Iki orang ngerti, iki orang ngerti. Ya wis pada menang aja pada ngomong bae dodok mengkene kowe sing kaya bengene ya. Ya. Please, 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 please. Ben, ini pada hari ini gak ada menitu apal. Ini siakan tengarti. Ini ngomong dah boro-boro siap. Aku hanya tengarti. Wah, saya suka tengarti. Ya, jam. Meskipun ini di Belanda. Ya malah baca nugelo, goblok. Ya jang, orang jauh-jauh datang ke dia. Ada hiburan. Buset, boleh. Let, airik miluan. Boleh. Nyaho, kos ya. Batur. Urang Balada mangkat ke Indonesia, alhamdulillah. Buset, sukuna katembak. Lain katembak, goblok. Ya akibat kurang bapak. Bapak nak karak dalapan. Kita kurang bapak meni cerobokan kos. Can mahi 10. Ya non urusan anak orang Belanda ka bapak-bapak. Emang tadi nak ya mana turun ke Indonesia? Ya dah orang mah asli. Orang Indonesia. Malah mah asli yang ini milu jeung si Amin. Oh, ai gitu? Onya barang reuneuh ieu wae antara milu. Oh, tara milu. Ya heeh. Nah. Emang iya anak saha? Oh, ya mah kos kitu anak saha. Heeh. Geuning sia teu ngaku. Tela aing naon tujuanana yeuh? Ya naon naon tujuanana yeuh? Ah, sia mending diwirangkeun ku aing apa mending ngaku ya. Yo, dengekeun. Nyaho yo nu ngamimitian. Rona umur 3 bulan aing ditinggalkeun ku jelema ieu. Anu kadua, tah sia kurang hideung deui. Aiyah kurang kedua sia goblok. Aku sia. Sia yang diwirakan tempat bapak jelema. Sia mending sia diwirakan apa mending aku? Ya, dengen kentang. Dan lain sia wukul nuwirang. Kudu nyarita mah. Oh, bener bener. Yo, yo dengen ken. Oh, dengen ken lah. Tu wakil. Oh, neruskan ya budak. Gitu si ganda cengar cengir si ganda neruskan waduh panungtungan tak nah, selapan bulan cek tak etak lu panungtungan ya bakal kade ya kade lain ulah ketepi kawirang ya coba bejakan wae yang sok ya terada tengenahun ulah tengenahun nyenahun bejakan bejakan terkula ulah dinding ding kelir sindang siloka sok pok pok selapan bulan aku di bejakan si amin busok sah sing bedas sing bedas sing bedas. Amin. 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 Oh. Ho eta anu neruskeun. Buset pengen kudu nyarita mah. Aing mah teu ngabongkarkeun Rusia we. Tapi kaborojol ieu budak. Hooh. Teu nyahoan ieu manehna. Ho teu nyaho. Nyahoan di jero beuteuh. Tempona eta ramona ge mirip. Oh. Jelemana mah ngabelengep. Ya pangnang juru kieu kumaha tadina? Masa enggak cicing ketrok-ketrok tengah poting datang ka ima pajar teh tanggung jawab cenah ke ngajuru mah meuli bobor aduh siapa kumaha
tempo borojol mah mana? Ya jam ulah sok nyelah aing ke sidang. Oh, emang aing pernah lo pernah kasih ngawajiban sia? Di eta budak kos kitu kala ngambek. Oh, kasih ke sarapan bulan teh. Bejehan teu ngaku. Aing ngan sakali teh hideung. Oh, nya sakali ge neruskeun. Hah? Neruskeun. Yo akibat maneh neruskeun, totogan maneh nemen teuing kuatan tu parotong ieu budak. Aya nama kieu jam. Ya budak ya buktina kos kieu. Sok aya nama da ngadak mundak moal kaduga. Jadi kieu ieu da numpang di SKJ ge lain sasaha Bapak Sia cing teh kitu. Hidang. Oh, nya jang bertahan nya jang. Ya kos kieu-kieu oge da lain menang embung. Tongalamon teh sia goblok. Lain menang embung nya jang. Oh, hayang manehna mati hidang. Ya ayeuna mah kieu. Ulang lamun sia jadi ngalamun. Sia di Belanda ka dieu tempak naon di Belanda. Belanda sia ka dieu. Lempang dia. Lempang. Buset ramona kuat paregat. Anjir. Kuat beak. Oh, uset. Ya di punan ya. Lempang ti Belanda kuat beak sukuna. Aduh karunya teuing. Yo montas laut. Hayu jam sedang hibur jam. Montas laut. Waktu ah. Montas laut dicapok paya. Aduh. Yo aya naon di ngahibur. Siam ke hayang suku mah kabeuli. Gampang geus pesen ieu di Haji Uyan. Meunang jeung beli suku mah. Tu geudeung geus ngararod. Geus pesen jeung pesan. Geus. Saha? Di Haji Uyan. Suku kebo atawa teh ieu. Paduli teuing lah. Kan deuk ajeun suku kebo ge. Nah, aing sakali deui we rek ngaku moal, Min. Ngaku moal. Hah? Ngaku moal. Nah, tuh. Nya eta mah di aku kajen teu da lain anakna. Aduh, sok. Ayo. Oh, aduh meunang seueur euy. Doakeun. Nyuhun. Hayang payah. Ya sawerna doakeun. Nyuhun nya. Masa teh jadi penyakit loba mantak mandawa. Sok doakeun. Doakeun nya ieu. Anu parantos masian ka ieu meurang kali ngahaturkeun ribu nuhun. Atuh ka pedagang sing majeng dina icalanana kitu. Para petani sing sae dina tanina kitu nya. Anu can nikah sing enggal nikah. Anu tos nikah kitu sing buru-buru pepegatan. Ya teh hidangnya amin teh goblok eta kabeut aing. Sing eling sia bolet. Iya. Ya urang mah ya nuhun we nya Min. Mohon kasadayana kitu. Da ieu budak teh teu indung teu bapa kitu. Amin. Ai. Heeh ngaturkeun nuhun kasadayana. Awewe ieu teh. Heeh nya. Pamin. Cek pare batra ieu teh anak yatinnya. Mohon. Lamun anak yatin urang kudu santunan urangnya. Kayaknya bapana nyusul ieu teh menang mulung. Cang. Mang Bolet, Mang Amin. Jang kalepet jang. Urang bagi-bagi waktu we nya. Bertahan teh jang kayak meuli suku tenang, suku kebo. Suwe. Hah? Suku kebo. Daek tidang.